Alhamdulillah, Pak RT. Aduh, Pak RT. Nuju naon ya tadi? Iya, biasa, Pak RT. Anak muda, Pak RT. Zaman ayeuna mah kudu Anak muda. ngariung, Pak RT. Biasa, Pak RT. Aya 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 prayogi naon ieu teh di adi ngarariung. Iya, Pak. Biasana tara teuing. Iya, geus lila tara papanggih Pak RT ieu teh. Oh, ieu teh. Sohib sohib teh, itu sohib sohib aya gitu. Ka mana wae nembe katingali deui. Ayo, Pak RT. Tapi tos ganti kulit, Pak RT. Malu bae da Pak RT resep di poe wae. Damel naon atuh ai siang atuh. Biasa, Pak. Ya, pami abdi mah ngadamelan, Pak RT. Pengangguran. Heuh, Pak RT. Ngadamelan budak. Langsung. Nuhun. Atuh atuh teu kenging eta eueut. Eta eueut mari mas. Ngangguran bakso aya, Pak RT. Ngangguran bakso sama aya. Icalan oge di dieu. Icalan, Pak RT. Terus suami gitu. Ya, lumayan. Ingat deui, icalan deui pingsan ai. Goblok nu dagang teh. Oh, anjir. Udah. Meser atau aya nu icalan. Ya, Aya nu meser dan nu icalan. Pak RT semakin hari semakin budaya, Pak RT. Oh, eta kamari tos tombang. Oh, sauna teh. Korban perasaan. Tarik, Pak RT. Tarik, tarik. Mangga tuh, tong ngantuk bae tuh. Aduh, tai tai haneut aya meureun. Aya aya tai tai haneut. Tai haneut. Aya aya loka. Goreng najap. Aya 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 aya. Ulah kitu atuh. Oge da. Tarik atuh. Jalmi atuh. Ini lawas ya lawan. Nuhun ieu atuh da. Abi mah tara keluar ayeuna. Tapi teh aku teh PT ieu ada gandengan gitu. Abi teh tos lami kita. Nyawios asal ulah wiongi teuing. Karunya kan urang kali di warung. Tara-tara ieu teh pas kepanggih jeung soib-soib, Pak RT. Karunya bisa nu geuring. Heeh, penting gimana? Nu geuring mah di itu di Makam tadi mah. Kalau di Makam mah moal kadari. Teuing da barataheun kalau Atuh oge di SMS ada di mah. Di WA kayak nu di Makam teh. Ayo. Lieur urang ge ditagih ngedengekeun atuh baruguh ye. Yo, pamali Henteu, Pak RT. Pak RT. Kurang Mam Suuk kumpul ya mah. Mam Suuk, heueuh teh mah aya kamari mah, Pak RT. Gaya pilih pilihnya nembe wae boboran kamari lebaran haji gitu. Apaan kieu Pak RT aya laguna? Minuman keras mabok cenah Pak RT. Bikin kita sehat. Ya ulah seueur-seueur teuing lah. Moal Pak RT berat atuh Pak RT. Moal Pak RT ari di mabok. Nah, botol kecap. Anggur. Aya kecap anggur. Atuh habis teuing. Iya kan yang daging kecap teh yang bakar. Pokok bade nyate tapi teu aya ieu. Ka mana ya? Ayo, enak mah. Anggur, kecap. Aduh, gilanya. Gila. Aya sabaraha tahun? Aya 10 tahun. Lawas di lawas tapi nembe ka dieu da. Bayang asa bodas bieu ya. Bosna ieu. Ayo ayo aosna malah ngeutik ompong. Aduh, teh hampura teh aduh ieu nembe dongkap ka dieu geus ngagandengan lembur teh ya. Sono teh cerita mah sono. Budak ngora lapuk apa teh ngora lapuk. Bujang lapuk. Bujangan lapuk meureun. Sanes-sanes orang tua lapuk. Ah.